Rezeki itu luas. Sehat rezeki, tenang hati, anak soleh, anak soleha, anak berbakti, tenang ibadah, itu rezeki yang sesungguhnya. Berapa banyak orang kerja tapi tidak bisa sholat. Orang masak ge alhamdulillah bisa sholat. Berapa banyak orang yang kaya, hei, tapi dikejar KPK. Berapa banyak orang yang Masya Allah ya Karim, cenah anu genah mah nya anu boga kapal pesiar, anu boga jet pribadi, anu boga Mercy, BMW, sunroof 2 pintu, belum tentu. Naik naon mobilna alusnya, ari sukuna digusur mah. Mending urang mah teu boga mobil ge, kamari ge naik odong-odong kasarean.